aslina. Rasa eling anu ngageuing. Sareng Akang saha? Agus Cikal. Kang Agus Cikal anu nembe nembang di studio. Tah ieu jalmina nu asli artisna anu nembang nembe. Kang cobi Kang. Sok nu nembe Kang. Sabait we. Tengah peuting kuring nyaring rasa eling anu ngageuing teu karasa ngecelak cisoca mikiran dosa-dosa. Allah, aduh hebat. Hatur nuhun. Hatur nuhun Kang. Ieu mah asli. Tah, ieu seni nangke urang ditaekeun gitu. Para wargi sadaya nu teu acan subscribe nyungkeun sodakona anu beureum pencet sing dugi ka warna hideung sakali saumur hirup. Kitu nya Kang Gus. Aduh, cek sakali deui Kang ngahaluan rada tarikeun Kang. Tengah peuting kuring nyaring rasa eling anu ngageuing teu karasa ngecelak cisoca mikiran dosa-dosa. Alah. Tah, gitu. Nuhun ah, hatur nuhun, hatur nuhun. Tah ieu nya oke.